Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari eta hiji pasal. Alladzi ari anu yalzamu anu misti fihi dina itu ladzi naon niyatul imamati niat jadi imam. Arba'un eta teh opat. Al jumu'atu nya eta kahijina Jumat, wal mu'adatu jeung kaduana salat mu'adah, wal mandzuratu jeung katiluna salat anu dinazarkeun jama'atan kana berjamaah atau barianan berjamaah, wa mutaqaddimatu jeung kaopatna salat anu di jama takdim fil matori dina waktu hujan. Faslun ari eta hiji pasal. Syurutul qudwati ari pirang-pirang syaratna ngamakmum ahada asyara eta aya 11. Allah ya'lama nya eta kahijina yen ulah nyaho itu si makmum butlana salati imami kana batal salat imamna itu si makmum bi hadatsin ku sabab hadas au geuri atawa liana hadas. Wa alla ya'taqida sareng kaduana yen ulah nekadkeun itu si makmum wujub qadaiha kana wajib ngodoana itu salat alaihi ka itu si imam. Wa alla yakuna sareng katiluna yen ulah bukti itu imam makmuman eta anu ngamakmum, wala jeung kaopatna yen ulah bukti itu si imam teh ummiyan eta teh anu ummi. Wa alla yataqaddama sareng kalimana yen ulah ngaheulaan itu si makmum alaihi ka itu si imam fil mauqifi dina tempat cicing. Wa ayya'lama sareng kagenepna yen nyaho itu si makmum intiqalati imamihi kana punduh pindah imamna itu si makmum. Wa ayyajtami'a sareng kagenepna katujuhna yen pakumpul itu imam jeung makmum fi masjidin di hiji masjid au fi 300 dzira'in atawa dina 300 siku takriban kalawan kurang leuwih. Wa ayyanwiya sareng kadalapan yen nganiatan itu si makmum al-qudwata kana makmum awil jama'ata tawa kana berjamaah. Wa ayyatawafaqa sareng kasalapan yen silih papakan naon nazmu salatihima runtuyan salat dua salatna itu imam jeung makmum gitu. Wa alla yukhalifa sareng kasapuluhna yen ulah nyulayaan itu si makmum huka itu si imam fi sunnatin dina hiji pasunatan fahisyatil mukhalifati anu fahisyatil mukhalafati anu goreng nyulayaanana gitu. Wa ayu tabi'a sareng ka-11na yen turut itu si makmum huka itu si imam. Faslun ari eta hiji pasal. Suwarul qudwati ari pirang-pirang warna anana ngamakmum tis'un eta aya 8. Tasihhu anu sah fi itu qudwah fi khamsin dina 5. Qudwati rajulin nyaeta kahijina ngamakmumna lalaki bi rajulin kalalaki deui. Wa qudwati imra'atin sareng kaduana ngamakmumna awewe bi rajulin kalalaki. Wa qudwati khunsa jeung katiluna ngamakmumna wandu bi rajulin kalalaki. Wa qudwati imra'atin sareng kaopatna ngamakmumna awewe bi khunsa kawandu. Wa qudwatu imra'atin sareng kalimana ngamakmumna awewe bi imra'atin ka awewe deui. Wa tabtulu sareng batal itu salat fi arba'in dina 4. Qudwati rajulin nyaeta kahiji ngamakmumna lalaki bi imra'atin ka awewe. Wa qudwati rajulin sareng ngamakmumna awewe bi khunsa ka wandu. Wa qudwati khunsa jeung ngamakmumna wandu bi imra'atin ka awewe. Wa qudwati khunsa jeung ngamakmumna wandu bi khunsa ka wandu deui. Faslun ari eta hiji pasal.
Syurutu jam'i taqdimi ari pirang-pirang syarat ngajama takdim arba'atun eta opat. Al bada'atu nyaeta kahijina ngamimitian bil ula ku salat anu mimiti. Wa niatul jam'i jeung kaduana niat ngajama fiha dina itu salat. Niat ngajamakeun salat gitu. Wal mualatu jeung katiluna tuluy-tuluy bainahuma di antarana itu salat dua. Wa dawamul uzri sareng dawam uzur. Faslun ari eta hiji pasal. Syurutu jam'i ta'khiri ari pirang-pirang syarat ngajama ta'khir isnani eta aya dua. Niatu takhiri nyaeta kahijina niat ngajama tahir wa qad baqiya bari nyatana nyeesa min waqtil ula tina waktu anu mimiti naon mah perkara waktu yasa anu nyukupkeun ieu mah hakana itu salat. Wa dawamul uzri sareng ka duana dawamna uzur ila tamami tsaniyati nepi ka sampurnana salat anu kadua. Faslun ari eta hiji pasal. Syurutul qasri ari pirang-pirang syaratna qasar sab'atun eta aya 7 ayyakuna nyaeta kahijina yen bukti naon saparuhunya nyabaanana itu si jalma marhalataini eta dua pamondokan wa ayyakuna sareng kaduana yen bukti itu nyabaanana teh mubahan eta anu dimeunangkeun wal ilmu sareng katiluna nyaho bi jawazil qasri kana meunangna ngosor wa niatul qasri jeung kaopatna niat qasar indal ihrami dina nalika takbiratul ihram wa antakuna sareng kalimana yen bukti naon as-salatu salatna rubaiyatan eta anu bangsa opat wa dawamus safari sareng ka genepna dawamna nyanyabaan ila tamamiha nepikeun ka sampurnana itu salat wala yaqtadiya sareng ka tujuhna yen ulah ngamakmum itu si jalma anu ngosor salat ngamamum bimutimin ka jalma anu nyampurnakeun salat fi juz'in dina hiji juz anu tetep yang salatihi tina salatna itu mutim gitu. Faslun ari eta hiji pasal. Syurutul jum'ati ari pirang-pirang syaratna Jumat sitatun eta aya genep antakuna nyaeta kahijina yen bukti naon kulluha sakabehna itu Jumat teh fi waqti zuhri eta tetep aya dina waktu zuhur wa antuqoma sareng kaduana yen diadegeun itu Jumat fi khittatil baladi di adeganana hiji negara wa antus shalla sareng yen disalatan itu Jumat jamaatan barianan berjamaah wa yakunu sareng yen kaopatna yen bukti itu jalma-jalma anu sarolat Jumat arba'ina eta 40 ahroron tur eta anu mardeka zukuron tur eta anu lalaki kabeh baligina tur anu baraleg kabeh mustautinina tur anu cicing gala lembur kabeh wa alla tasbiko sareng kalimana yen ulah mieulaan ha kana itu salat Jumat wala tuqarina sareng ka genepna yen ulah marengan ha kana itu Jumat naon Jumatun Jumat sejen fitil kabaladi di itu negara wa ayyataqaddama sareng ka genepna yen ulah mieulaan ha kana itu salat Jumat naon khutbatani khutbah dua